Rongsok, rongsok, rongsok. Kemarin asan euweuh zaman nu nawarkeun rongsok ka urang-urang acan nya euy. Aya randa moal dibikeun. Heueuh lah, aing kumaha geus kieu pusing euy. Barang can meunang. Cangkir. Keler. Tes ieu. Ieu naon? Aing rongsok euweuh saululu acan. Eta aya budak euy, cik urang tanya. Neng keur naon tuh, Neng? Yang payung. Oh, ai mama teh aya. Teu aya. Bapak teh aya. Aya di Bogor. Oh, di Bogor geus atuh jauh. Iya, Neng nya. Mamang teh karung teh kosong. Lamun dibere duit 10.000 tita asup ka dieu daek teu? Daek. Oh, alhamdulillah daek mah euy, ngilikeun. Kela tuh resep bisa nya teh nya. Lah ieu mah moal teu butuh mamang mah teu butuh. Ieu mah bung, ieu mah. Pean we nya. Heeh, dibere duit 10.000. Oke dibere jajan baso nya. Sok asup jajan baso ongkoh. Marana ieu ngeringu budak ka dari ieu. Duka adi ka mana ieu ulin meureun nya. Rek titah ka warung tadi mah. Dek. Dek. Eueuh ka mana nya euy? Suara tukang rongsok. Lah, aing mah geus bebenangan ieu. Balik lah. Ngareunah geus bebenangan. Ya, moal naon? Moal naon? Ke heula Buka, bah. buka naon? Rongsok ieu mah bah. Buka lah, buka lah. Moal da ieu geus kembali bah. Pang dibanjur. Asa atuh turun ke. Oh.